Binari rupani mudah-mudahan jalan yang Alhamdulillah. Atas nama para atas uningan tadi gennya atas diuningakan bahwa sholat istisqo teh hukumna sunat muakkad. Kanggo anu mukim atanapi anu musafir di dalam perjalanan. Hartosna nyuhunkeun cai hujan. Oge pelaksanaanana diberjamaahkeun. Sanes unggul jalmi canak sasatoan lakung saena. Toma me ucing cing disada sabab eta teh ngadua. Keun bae aya sato matong cenah milu salat berjamaah. Dicangcange sekitar sekitar ieu panggedenya. Nah, dilaksanakeunana dua rokaat. Dina rokaat anu pertama takbirna 7 kali salianti takbiratul ihram. Janten sareng takbiratul ihramna janten 8 kali. Nu pertama. Janten tos takbiratul ihram biasa doa iftitah, rengse doa iftitah takbirna 7 kali. Dina salah-salah takbir ka takbir saena diauskeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Unggal parantos takbiran. Teras biasa ngaoskeun Fatihah. Upami imam sarengsena ngaoskeun Fatihah surat naon wae bebas. Namun upami kongang, upami biasa dilaksanakan suratna al-a'la. Ya, al-a'la sarang hal ata ka hadisul ghasiyah. Upami itu etama bebas naon bayanya. Ari kahoyong jamaah mada al-ikhlas. Pangitun jen sarang ina atau ina. Ngarah tilhami. Tahu hal sakituna bebas ya suratna. Sareng sena ngaos, sareng sena sholat nyata khotib ngaoskeun khutbah sabadana sholat. Hari khutbah saat dilaksanakeunana saatosna sholat berarti hukumna sunat. Ya, janten dina khutbah, ya imam atanapi khotib ngaoskeun istighfar 8 kali. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Salapan wihat. Disarengan ku jamaahnya dina mana urang haoskeun istighfar ka Allah Subhanahu wa taala, raras-raras dina ieu waktos urang salayana maryogikeun pisan dilungsuran hujan anu barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, lajeng kana khutbah anu kadua. Khutbah anu kadua, imam ngaoskeun istighfar 5 kali. Imam ngaoskeun istighfarna 5 kali. Saatosna ngaoskeun, nuju ngaoskeun khutbah anu kadua, sakinten-kinten saperti luna khutbah. Sunatna diseueurkeun ngadua dina khutbah anu kadua. Cing seueur ngadua dina khutbah anu kadua. Ke imam dina khutbah kadua atawa nabi khatib dina khutbah kadua aya ngaoskeun shalawat munfarijah. Dina shalawat munfarijah eta urang dikomando wae ku khatib ke malikeun salendang. Nya. Jadi malikeun salendang teh dina nuju khutbah anu kadua. Nah, dina nyuju khutbah anu kadua, teras panahan anu ieu sapangga kali. Panangan anu ieu sapangga kali. Sapartos ieu. Jantan kita dina nalika malikeun teh kantun kieu ewe. Jantan anu ieu tadina beulah handap, ayeuna jadi beulah luhur. Bapak itu. Ah.
Nah, gitu. Jantan anu beulah anak jadi kapan luhur. Asalna di katuhuala. Kita dia di kanan heula milah tapas eta akhirna sadayana serempak ngaos malikeun selendang sakitu panginten mudah-mudahan jelas masyarakat walatraka unggal jalma malah sato-sato anu teu tua teu dosa jadi kurban pagawean manusia anu henteu eling kana maha kawasa anu henteu weleh ngayugakeun makhlukna sanajan teu suda kana dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo ngiatan kautamian sajabi ti urang, mudah-mudahan kenging panghampura dosa ti Allah sahingga urang diijabah doa, mudah-mudahan Allah mapalinkeun hujan tapi sanes hujan nurunkeun balai tapi hujan nurunkeun barokahan kanggo urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Langkung saya urang perkiat ku silaturahmi painten sate acan uih tiasa sambil uih itu sadayana silaturahmi heula mapai. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Salam.